Sampurasun Barai Cakra, sebelum dongengnya dimulai, jangan lupa subscribe, tekan tombol lonceng, terus ditunggu juga nih like dan komen ya. Baraya Cakra, parantos waktosna. 80,5 FM Radio Cakra, medangkeun dongeng Sunda Dora-Dori. Simkuring sapara kanca ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Jagar si Beso halasan ngegerok nahankan nyeri badana ngecengkang oleh abka tukang geus teu bisa ngajaga deui kaseimbangan badana. Cengkang koleab gedebut Bang Jagar rubuh maring lemah. Tina sela dua juru biwirna ngalai getih anu haneut keneh. Kakuatan daya tahan badan Bang Jagar anu luar biasa teu mampuh nahan kakuatan panarajangna si Tergos Hideung. Harita Bang Jagar ngagoler bari ngerasakeun ka nyeri. Geus teu bisa neruskeun deui tarungna. Meh bareng jeung rubuhna Bang Jagar, harita datang panarajangna Liang Yi. Kacepetan pedangna leuwih hebat. Tapi si Tergos Bodas atau si Tergos Hideung bangun gampang nakran ngimbangan datangna panarajang lawan. Ngagiwar kagigir bari nakis pedang lawan kuregang garingna. Sok hiu kiwar trang. Gese waktu sababara detik disanggeusna nakis pedang lawan. Harita leungeun kenca si Tergos Hideung ngahantem kana tak-tak Liang Yi anu belah katuhu. Sat hiu kekes. Disusul ku jejekan kana beuteung lawan. Ngajadikeun Liang Yi ngabangkieung terus ngahayungkung mundur ka tukang sababa lengka. Sat jejekan kena. Kekekes. Ah, haiya, kurang aja ha, jasa si Kelo, si Kelo. Liang Yi si pedang pencabut nyawa ngabangkieun terus ngahayungkung mundur ka tukang. Si pedang Tergos Hideung dina gerakan anu cepet nakeran. Geus ngarebut senjata pisau halasan anu Bang Jagar saterusna dialungkeun ka lebah si Dugul bari nyarita jeung pepeta. Hidup lelah jadi. Si Tergos Hideung leungeunna papeta mere isarah ka si Dugul pikeun newak peso halasan bogana Bang Jagar. Saterusna nunjuk ka si Dugul, terus nunjuk ka Liang Yi. Geus kitu si Tergos Hideung ngalungkeun regang garingna. Bari nebak kana dadana atau nepak kana dadana ngagerakeun deungeuna mere isarah rek ini tinggalkeun eta patempatan. Lung kalawang senjata peso halasan dialungkeun ka lebah si Dugul. Sakap si Dugul newak senjata peso halawan pareng ngareret ka si Tergos Hideung katingali geus kacerat lan sakolepat geus teu katingali cirimna ninggalkeun eta patempatan. Si Dugul jadi ngarti kana basa isarana si Tergos Hideung anu kudu neruskeun tarungna kari tinggal ngayunan Liang Yi si pedang pencabut nyawa ngagunakeun senjata peso halasan bogana Bang Jagar. Jurelat cilung cenegedeg. Si Dugul mancuh nangtung di hareupeun Liang Yi anu harita kakarek bisa mancuhkeun tangtunganana. Si Dugul musirkeun panetepna ka Liang Yi beritus nyarita. Kana lamang sadayana.
weh, suami salaki. Inci jeung si Abang Jagar geus dirubuhkeun ku si Telago Sideung. Jelas geus mah bisa neruskeun tarungna sane. Jadi ayeuna ah tari urang duaan we nya. Anu kudu adu hareupan teh. Kumaha Inci sanggup keneh neruskeun tarungna, Ci? Hayya. Wabu haipa. Aku tidak takut teruskan pertarungan ini melawan kamu Sadugul. Dayas dasa si kurang patuh, si kelo. Barusan kamu bilang orang bisi yang tadi bantu kamu punya nama si Telogo Sideung. Hayya, kurang aja beneran dia orang. Sudah lobokan suamiku sekarang. Kamu yang harus dilobokan, Dugul. Hayya, yo yiding hui ying. Aku pasti menang. Naon cenama kejeng dagang odading sagarupa maneh teh, Ci? Rek menang atawa eleh dina ieu tarung teh jadi masalah lah. Anu penting mah uing geus upaya sakuat tanaga we ngabela diri. Moal mata panasaran paeh oge dageus ngabela diri. Saneh? Liang Yi si pedang pencabut nyawa ngawangun pasangan. Musirkeun panetepna kana jadi lawan mitos nyarita. Hayya. Sekarang aku buktikan. Terima selanganku, Dugul. Heya! Syurilat cilung. Liang Yi si pedang pencabut nyawa maju narajang bari metakeun pedangna. Kacepetan gerak jeung kakuatan panarajangna leuwih dironjakeun. Si Dugul sanajan dina kayaan masih ngerasakeun kanyeri tatu dina puleungeun katujeung dadana. Tapi kematak jadi gangguan dina mangsana. Nyingkahan jeung nakis panarajang lawan. Itu deui dina ngalakukeun panarajang balesan. Ki Setra Jaya harita dibantu ku Amu Arum anu jadi pamajikanana. Narangtung di luarin imah. Sababaraha urang warga lalaki jeung awewe anu geus araya umuran. Harita milu maturan narangtung ngajajar. Amu Arum bari merhatikeun anu keur tarung harita nyarita ditujukeun kana jadi salakina. Saha sabenerna eta si Telago Sideung anu mampu ngarubuhkeun si Bang Jagar teh nya? Wah, kitu urang lembang mah. Kan eta hanya kalian teh pego teh bisa nyarita geuning. Tapi mun si Bang Jagar teh dirubuhkeun mah eta si Dugul nu ngabantu ka urang kitang tuh bakal kawalahan nya. Hayonan dua urang lawan. Kabuktian apan tadi ge memang ka dese. Untuk kaburu datang si Telago Sideung mah. Duk katingku mah nasib. Nah eta si duanya. Mun tadi apan ka Bandungan ku Kang Jaya oge. Memang bener. Si Telago Sideung ilmu silat memang hebat ta budak teh. Ukurku sababaraha geprakan si Bang Jaga langsung bisa dirubuhkeun. Datang jeung ita ge ngacoelak kan sakolepat. Akang ge terus terang teu apa saha eta si Telago Sideung anu sacara teu langsung geus ngabantu ka urang kangaranana ngabantu ka si Dugul mah salah saurang warga awewe kolot harita anu deket ka si Ki Setra Jaya milu mairan caritaan leres pisan eta disaurkeun ku pangarsate leres mage tadi kalintang kagetna. Eta ku si Telago Sideung anu bangun gampangan nakaran ngalubuhkeun jago ti seberang eta si Bang Jagarnya. Ayeuna kali tinggal saurang deui ya pamajikanna si Bang Jagar. Sumuhun Sinci Liang Yi. Atuh mudah-mudahan mah Jang Dugul bisa ngukulan uji lawan bener henteu Jang Emon. Ya bener, Pak. Dilugul jelas dulu ogol, Pak. Ya lah, guring jeng warga lu sejen mah jelas di satu aduh. Kepupugu, pupu lemur urang rek diganti secara paksa. Bakari, wah, ka urang mun si Dugul peleh nul, nu eleh jajaten mah. Manggaling si Telago Sideung geus ini. Duka tering kamana, leosna. Tapi katinggalina mah si Dugul bisa ngimbangan lu jadi lawan. Tapi kumaha saupamana ieu mah pangeseta si Dugul geukeun ka kasuan Eli Jajaten. Ki Setra Jaya ngaret ka mod warga eta lembur bari tos nyarita. Mun dina pungkasana tarung si Dugul anu kasoran Eli Jajaten nya. Kula anu bakal ngadu jiwa jeung Liang Yi.
pamajikanna si Bang Jagar. Tapi ningali kana kaya nu keu lumangsu mah sigana si Dubul mah tepikeun ka eleh jajaten. Tuh perhatikeun panarajangna Liang Yi. Sabetan pedangna mampu ditakis ku senjata si Bang Jagar. Ya pokona mah urang Bandungan we, kumaha pungkasan ieu tarung. Ki Setra Jaya jeung Amu Arum katut sababara urang warga harita musirkeun diperhatianana kana lumangsungna tarung. Liang Yi si pedang pencabut nyawa jadi kesan oge. Sabab satia panarajangna mampu ditakis ku senjata peso halasan bogana Bang Jagar. Sabetan pedang Liang Yi ngarah kana beuheung si Dugul. Rekat si Dugul naki sabetan pedang lawan. Sawuk hiuksan! Hiukrang! Oleweng! Pedang Liang Yi ngoleweng kagigir. Mangsa bantrok jeung senjata peso halasan nu digunakeun ku si Dugul. Gese waktu sababaraha detik disanggeusna nakis pedang lawan harita si Dugul anu malas naraja. Senjata peso halasan ngarah kana sangkeng lawan. Liang Yi rikat cingkrak kakenca bari nyabetkeun pedangna kana leungeun ka si Dugul. Tapi si Dugul kancang narik panarajang leungeun ka tuhuna. Siuk-siukin kaksat rat. Bari narik panarajang leungeun ka tuhuna harita si Dugul ngalakukeun gerakan anu di luar dugaan lawan. Suku ka tuhuna ngasupkeun tajongan kana ka kampong lawan. Sat hiuk kekeseul. Hayya. Kurang ajar ya. Itu jejakan kena ka we ha. Hayya. Liang Yi si pedang pencabut nyawa ngagero semunga cerit bari ngadalik deuk meureul ka tukang sababaraha rengkah. Gancang Liang Yi mancukeun itangtunganna bari ngatur hapa napasna. Si Dugul merhatikeun nu dilawan betos nyarita. Wayahna si Enci kabeunangan ku tajongan uing nya cinya. Nya dari kangaranan tarung mah. Teu aneh mun kabeunangan ku panarajang lawan teh sanes. Itu Bang Jagar mah masih keneh ngagoleh can biseun hudang geuningan. Ari ukur ngalawanan Enci Liang Yi mah sigana uing anu bakal unggul. Hayya, kawayangan dudu omon. Unggul dalam pertarungan ini ha Dugul. Kamu tidak mungkin akan mampu kalahkan isi pedang pencabut nyawa. Hayya. Pertarungan belum usai Dugul. Sebentar lagi kami yang akan lobokan kamu Dugul. Liang Yi si pedang pencabut nyawa. Ngawangun di pasangan pikeun ngagunakeun jurus anu leuwih ampuh. Si Dugul ge geus ngartieun uji lawan beki panasaran. Anu matak bakal leuwih ngaroncatkeun daya panarajangna. Enci Liang Yi. Panasaran keneh si ganamah nyacinya. Hayang bisa ngarubuhkeun uing meureunna nyaci. Tadi mah uing kawalahan ka dese. Sabab ngalawanan dua urang lawan. Ayeuna mah jelas beda atuh, Ci. Hayya. Kamu memang kurang ajar, Dugul. Sudah pakai senjata pisau halasan punya suamiku, ha? Hehehe, lain kayang uing, ya maci, tapi dititah ku si telegos hideng. Nya uing mah, ngagu gue. Sabab si telegos hideng anu nulungan jeung ngabantu ka uing, gitu, Ci. Jadi kekudu dijeun alasan lah. Pedah uing ngagunakeun peso halasan. Nyacinya, jasa kamu orang kilo. Kepala kamu orang. Orang seperti kamu harus mampu saya Dugul. Terima Dugul seranganku. Hiyan! Curelat. Cilung! Liang Yi si pedang pencabut nyawa. Harita maju dina raja ngagunakeun curus pedang anu leuwih ampuh. Ilmu pangenteng badan Liang Yi memang leuwih punjul tibatan Bang Jagar si peso halasan. Cematak aneh mun panarajang Liang Yi leuwih cepet samaran jeung sabetan pedang nang arah kana kelemahan anggota badan lawan. Tapi si Dugul kakuatan tenaga lapisan jeung ilmu pangenteng badana jelas leuwih punjul da puguh pangaruh kakuatan tuah kasakten kalung wasikuni. Ngajadikeun satia panarajang jeung parobahan tata gerak nu jadi lawan bisa kabaca ku si Dugul. Sauk hiuk hiuk sat hiuk tang.
Dua kali panarajang Liang Yi patutur-tutur pada rentas di jalan, dipenung ditakis ku senjata peso halasan nu digunakeun ku si Dugul. Liang Yi beuki panasaran, harita ngarangsa ku panarajangna. Tapi beuki tambah kuat panarajang nu jilawan, daya pangpenung si Dugul ge jadi beuki tambah kuat. Anu satadina pedang Liang Yi ngan saukur ngoleweng ka gigir mangsa bantrok jeung senjata peso halasan. Harita robah mangsa bantrokna dua senjata. Harita Liang Yi ngadaligeuk ka dorong mundur ka tukang. Saukiuk-kiuk sak-sak-sak hideukang. Liang Yi ngadaligeuk ka dorong mundur ka tukang. Si Dugul nuturkeun badan ngalakukeun panarajang balasan kana jeung lawan. Dina kayaan keur ngadaligeuk terus tarajang lawan. Tang tue Liang Yi ge jadi kageteun. Tapi harita Liang Yi masih kena sempat nakis senjata peso halangan nu digunakeun ku si Dugul. Anu rek ngabet kana beuteungna. Rikat harita ditakis ku pedangna Liang Yi. Siuk-siuk satrang. Gese waktu sabaraha detik peso halasan ditakis ke pedang lawan. Harita si Dugul ningali aya kasempatan anu hade, pikeun ngasupkeun panarajang leungeun kencana, ngahantem kana dada bagian luhur anu beulah katuhu. Satyu cebrodos. Disusul ku jejekan kana beuteung lawan. Sacek cekuk ces. Ha, besetan. Besetan haya. Kamu orang kelo kurang ajar San Dugul. Liang Yi ngageros semunga cerit nahan ka nyeri bari ngabangkieung terus ngahayungkung mundur ka tukang. Si Dugul mancuh dina tangtunganana mereka sempetan nuji lawan pikeun mancuhkeun tangtunganana. Liang Yi sepedang pencabut nyawa bari sumengi nahan ka nyeri harita mancuhkeun tangtunganana bari semua anu ngahegak ngatur napasna. Sedengkeun awewe anu ngora keneh warga eta lemur anu ngabandungan kana lumangsuna kajadian cicingna di luareun buruan imah, eta awewe ngora teh jadi ngarenjak sebu kaget waktu ngadenge sora manggali di tukangeunana. Hai, menjadikan pogot seperti itu si Nyai nya membandungan pertarungan yang berlangsung Nyai. Itu yang nelas si Dugul teh dulur emang Nyai eta teh. Perkenalan atuh Mang, sudah dipikawano sama semua orang. Mang ini adalah Manggali Surali, si jawara idaman Nyai yang disukai kaum wanita dan tidak banyak omon. Tadi sebelum Manggali menuju walungan Nyai nya karena mulas beuteung teh Nyai. Yang mau bertarung teh saudara Manggali si Dugul melawan si Bang Jagar gitu. Apa sekarang malah tinggal bertarung dengan si Inci Geningannya? Tadi apa si Dugul teh di huruf keduaan, Mang? Oh gitu? Nya, ku si Bang Jagar jeung Liang Yi tadi teh, Mang. Malah si Dugul jadi kawalahan ka deseh tadi. Tapi ditulungan ku si Tergo Sideung tadi, Mang. Oh, aya nu nulungannya. Nya, ku eta awewe ngora teh secara singkat dicaritakeun eta teh, Mang. Ceritakeun kumaha? Nya ku abdi caritakeun. Aya nulungan tadi teh. Oh. Kitu tah kajadian teh Manggali. Jadi ka si Dugul anu keur tarung teh Dul Manggali eta teh. Iya betul. Betul Nyai. Ngomong-ngomong Nyai, warga ieu lembur menjelikan boleh dong Manggali tahu nama Nyai siapa Nyai? Abdi mah Encum Manggali. Oh, Encum, Encum, Encum. Encum si Tugunting itu eta mah teh cucu Mang. Oh iya teh Encumnya. Memang warga Ilemur abdi teh Mang. Tadi pas abdi ka dieu ngabandungan teh waktu si Dugul dihurup ku si Bang Jagar jeung Liang Yi Mang. Oh di dewe ningalikeun paloh deui keuteu-keuteuing mah Mang ah bisi kabaradike. Jadi begitu ya kejadian yang teh lumangsung sabot Manggali sedang di walungan teh nya. Alah, menjadikan masih penasaran juga kelihatannya Nya. Tuh, si Inci Liang Yi. Dia itu memang pendekar wanita, Nyai. Membogaan kahayang untuk mampu merubuhkan lawan si Ganama. Ya Bang Galige, walim bebandungan di sini saja. Membaturan Nyi Incumnya. Tidak apa-apa kan ya kalau Nyi Incum dibaturan sama Manggali.
Ya, tina naon atuh mang. Tuh tinggalkeun mang itu Liang Yi si pendekar wanita teh geus. Saiga deui diri rek neuskeun tarungna sigana mah. Ye Encum jeung Mang Gali. Moserkeun diperhatianana ka tempat lumangsungna kajadian. Katingali Liang Yi si pedang pencabut nyawa akhirna manangtukeun sikepna. Pikeun ngagunakeun jurus pedang pamungkasna. Bari ngawangun jurus pamungkasna harita Liang Yi muserkeun paneuteupna ka si Dugul becus nyarita. Hayya. Pertarungan belum usah Dugul. Sekarang sudah waktunya aku pastikan kamu orang yang unggul atau aku yang kalah, ha? Hayya. Pokoknya bersiaplah untuk ahli pertarungan ini Dugul. Si Dugul geus bisa nebak. Liang Yi si pedang pencabut nyawa anu ngarasa panasaran. Geus nangtukeun sikapna pikeun ngagunakeun jurus pamungkasna. Si Dugul malas tetepan Liang Yi beukeus carita. Jadi Enci Liang Yi terek nganggeusna ieu tarung bernanya. Hayang mastikeun saha anu bakal unggul dina ieu tarung sanes? Nya, ari boga karep ka hayang kitu mah uing geus teu bisa nolak, Ci. Nya mudah-mudahan we uing ulah tepikeun ka kabeunangan ku sebetan pedang si Enci da. Perih Ci nyeri di ongko. Hayya, wo yiding hui ying. Aku pasti menang. Sebentar lagi kamu akan lobos sajugun. Sekarang akan dibuktikan. Terimalah seranganku. Hayya, hayya. Jerelat, cilung. Liang Yi si pedang pencabut nyawa maju naraja. Pedangna ngubang muter dina luhureun sirahna. Katinggalina si kaanu jadi sababaraha hiji. Si Dugul ge sarua harita ngagunakeun jurus pamungkas ilmu silat Salaka Bajra. Mun sareng si Dugul teu dilapis ku kakuatan rangkepan pangaruh kakuatan tuah kasakten kalungwa si Kuning mah. Bisa dipastikeun memehna atawa manehna anu bakal kasoran eleh jajaten. Sabab jurus pedang Liang Yi memang leuwih punjul. Tapi kayaan si Dugul anu dibarengan ku kakuatan tuah kasakten eueuh si Kuning. Ngajadikeun ilmu pangenteng badan jeung kakuatan tenaga lapisanna jelas leuwih punjul tibatan anu dilawan. Liang Yi sepedang pencabut nyawa harita badanna ngalayang teu napa kana lemah. Si Dugul ge harita ngajerat badanna ngalayang teu napa kana lemah. Cina kayaan pada teu napa kana lemah, masing-masing pada ngagunakeun senjata ngarah kana anggota badan lawan. Si Dugul anu ngaronjatkeun kakuatan tenaga lapisanana. Waktu ngabendung nakis pedang lawan saking kukuatna tenaga lapisan si Dugul, mangsa bantrokna senjata peso halasan jeung pedang lumangsung. Harita leungeun ka Liang Yi anu nyekelan pedang karasa lir upama anu disetrum. Ngajadikeun pedang Liang Yi lepas tina sekelanana. Syauk syut tang. Pedang Liang Yi lagrag kana taneuh. Liang Yi kageteun. Samemeh Liang Yi kakagetna. Leungit si Dugul ngagibegeun badana jadi mumpul kaluhur. Saterusna sapasang sukuna pilikeun tinajong kana luhur dada kencak atuh nu jilawan. Tumarapna ka Liang Yi harita badana ngacengkang oleab ka tukang terus ngalayang turun ka handap. Kibegkang kalayang secekekes. Pas setan wosuleh aku kalah, ha? Aku kalah satuku. Liang Yi ngageros sabunga cerit peringat jengkang oleh abga tukang terus ngalayang turun ke handap. Kalayang koleang. Tapi Liang Yi pendekar wanita anu hebat sabab masih kene bisa ngacuraitkan badana sawabara jumpalik. Waktu nampak kana lemah tetepikeun karubuh ngabebengkang. Tapi deku bari tina bibirna nyebrot kaluarkeun getih nandakeun nyandangan tatu di jero. Koleang curalit curalit. Kalayang gebrubrek. Sedengkeun si Dugul ngalayang turun ka handap. Terus napak dina lemah. Si Dugul mansu dina tangtunganana. Liang Yi ngarahu dina jero hatena. Kangaranan geus nyandangan tatu di jero.
pamohalan manehna bisa nuluskeun karungna. Si Dugul geus bisa nebak Liang Yi geus moal mampu nuluskeun karungna. Harita si Dugul terus ngacrelat mulu ka tempat Bang Jagar, si Peso Halasan anu harita geus bisa ngonel hudang terus diuk. Sanggeusna deukeut si Dugul harita ngasongkeun senjata Peso Halasan ka Bang Jagar. Yeuh senjatana kuing dipulangkeun ka nu bogana yeuh. Da uing mah teu perlu-perlu teuing ah. Ari uing mah ngalaksanakeun parentahna si Telegos Sideung we tadi teh. Anu tadi ngarubuhkeun si Abang. Nyabangnya. Anu matak make senjata si Abang teh. Tah ayeuna mah senjatana kuing dipulangkeun ka nu bogana. Ngan wayahna we pamajikan si Abang sin Ciliang Yi kudu eleh jajakeun kuing nyabang. Besok alasan senjata Bang Jagar diasongkeun ku si Dugul terus ditarima ku Bang Jagar geus kitu terus cekak nangtu. Sapasang suguna ngakeleter pangaruh panarajang. Si Terogos Sideung memang hebat, mampu nembus kekuatan daya tahan badan Bang Jagar anu luar biasa. Kabuktian tepikeun ka harita masih keneh nyandangan ka nyeri. Tepikeun ka sapasang sukuna ge ngageleter dina waktuna cengkat nangtung. Bang Jagar dina kaayaan bari sumenginahan ka nyeri harita neudeup ka si Dugul. Harap nafsu mah hayang nuluskeun tarung pikeun ngarubuhkeun si Dugul. Tapi Bang Jagar harita sadar geus moal mampu ditarung. Bang Jagar maksakeun maneh harita nyarita. Ah, Dugul, ternyata kau sudah kalahkan pula Liang Yi istriku, bah. Ah, macam mana pula kau? Kau tadi tak dibantu sama si Terogos Sideung. Orang bisu itu, bah. Tak mungkin pula kau akan dapat memenangkan pertarungan ini. Itu suatu kenyataan, Dugul. Ya, etama geus kitu kuluna we, abang. Uing kudu di pihak anu unggul. Jadi wayahna we, bang. Mun uing anu unggulnya, bang, ya. Hampuru, ya, bang, ya. Ari uing mah mang hanya kakeun we kasih abang jeung si Enci anu pada boga ilmu silat anu hebat. Tapi kalakah daek jeung Dulkana parentahna Ki Warangkas. Ah, bodoh kacida atuh eta mah, bang. Dititah ngalakukeun tindak kajahatan. Nyada. Rek teu bisa disebut jahat kumah, pangaranan rek ngaganti sacara paksa Pupuyeuh Lembur di Sekrajaya. Anu matak cek uing mah ulah diteruskeun lah ngagabungkeun ka Ki Warangkas naon da eueuh gunana, bang. Bang Jagar nyelang ngaret ka Lebah Liang Yi. Anu harita bari jumari jeug nyokot heula pedangna. Sanggeusna ngasupkeun pedangna kana sarang kana anu ngadaplok dina tonggongna. Geus kitu Liang Yi terus muru nyampeurkeun ka tempatna Bang Jagar. Sanggeusna nangtung gigireun salakina. Harita Liang Yi neuteup ka si Dugul bari terus nyarita.